Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala syamsil mursalin wa qamarin nabiyyin wa sidrati muntahal arifin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahis samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim, bismillahirrahmanirrahim. Qul kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uuni Dipika hormat anggota DPR RI Bapak Dr. Raden Haji Ahmad Dimyati Natakusuma. Dipi hormat Ibu Bupati istrina. Dipi hormat sadaya para pejabat di lingkungan Pemkab Pandeglang, khususil khusus para ulama, zuama, pemimpin agama nukusim kuring ditaati fatwa-fatwana. Pandeglang mah kota kiai, kota ulama. Salah saeutik pasti bakal kapanggih, mun salah ngerab kapanggih, salah mubtada khobar bakal kapanggih. Makana kuring moal loba ngabahas nu kitu sabab bisi loba kapanggih salahna. Sarana gampang, mun ngaji harupun kiai lobaan nyanyi, sebab kiai tara nyanyi. Mun ngaji harupun para masyarakat umum lobaan ngaji. Tapi iya si gana dibanding kiai na loba masyarakat umum na. Urang ngaji, weh. Ngaji na masakie, weh. Palai dipikat cinta ku Allah. Allah mere rumus. Bejakeun ku anjeun Muhammad, lamun anjeun kabeh banget micinta ka Allah, tuturkeun kami. Pasti Allah bakal mikat cinta ka anjeun. Jadi sahajalma nu nuturkeun kangjeng Nabi Muhammad, rumusna pasti Allah mikat cinta. Cing rek nanya ka urang Pandeglang, ragu kana kaimanan Nabi Muhammad itu? Yakin pangsampurnana? Yakin moal aya nu leuwih ti Nabi Muhammad? Nah, Nabi Muhammad ibadah wae. Ari maneh jelema biasa ibadah hese. Nabi Muhammad tu yakin sampurna imana, yakin maksum tina dosa, tapi kababareuhan sampeana gara-gara salat wae. Ari urang Pandeglang tiktokan wae. Terlalu sulit lupakan Rehan, apalagi Rehan baik. Begitu aja sih mah. Baik, sebelum lanjut menyimak kontennya, jangan lupa subscribe dulu. Bagi yang sudah subscribe, saya ucapkan terima kasih. Semoga Allah membalas kebaikan saudara berlipat ganda. Yuk kita besarkan channel dakwah ini agar konten dakwah ini bisa dinikmati oleh semuanya. Silakan subscribe karena subscribe itu gratis. Tinggal mijit sudah jadi amal kebaikan. Terima kasih. Jadi ripuh. Tati ayeuna mah geus muludan ayeuna mah urus diri. Kuma ngurus dirina? Kuring mah nyaritakeun akhlak Nabi. Tuturkeun Nabi teh geus hafal akhlak Nabi. Akhlak Nabi kacebojona geus apal, geus mineng didongengkeun ku kiai. Kumaha Nabi nyontokeun? Dibere cai, salah ngasukeun kuduna gula ieu kadeun uyah
pangsen tebebeja kabojona di eet we. Terakhir kecelakaan terakhir di cobaanku istrina pangsen ngejerit Siti Aisyah Gusti hapunten ya Rasul abdi lepat ngalebetkeun mun salaki anjeun kumaha pan diseblokeun kana beungeutna bere nya bener teh pan ayeuna mah ngamuk wae geuning komo usum kamari krisis moneter mah boro-boro urang carlipan hoten ge ganti jadi carlipan demi kamari mah teu manggung-manggung ke usum kamari tete mararanyun ibu-ibu teh kasalaki teh ayo menta diserahkeun sagala pan geus teh mah ngeusan dibawaan ye ku aing baju sagala rupa jik bawaan ka aing milu cek salakina teh an aya nu kitu dikariweuh geur-geur pasea jeplok dicabok pamajikanana teh najis aing mah pernah dicabok cerekeun talak ku aing hayang talak sabaraha sok jebrot geus siro gara-gara naon teh gara-gara ekonomi 70% perceraian di depan kantor departemen di pengadilan agama itu karena ekonomi lolol karena duit sok rek nanya ka mana ibu-ibu jawab sing jujur mending anu satia tapi kere mending anu loba duit tapi baong cici ewa pilihan anu loba duit bari satia mending anu satia tapi kere tidak beleng duit atau mending anu loba duit tapi baong tuhnya hampir loba juga mending loba duit tapi baong gara-gara ekonomi tapi kan gampang pemajikan pemajikannya tengenaan menta balik akhirnya marigas balik mana tengenaan anggar wae lupa kolepak sorangan ke tengenaan datang deui ngajak rujuk ibu dicabok terus diajak rujuk dek gitu sarua na dongeng lingge mungeun diajak rujuk malah nyanyi bae ah tujuh sumur kau datangi tengah malam engkau mandi untuk apa kau sempatkan langkah kalau untuk jernihkan cinta percuma aku takkan terima ditolak sepojodogan makan amarah Rasulku maka bajana akhlakna can katurutan dia seribu bupati bagaimana akhlak dia sebagai suami akhlak dia sebagai pedagang dagang Rasul mah dibejakeun gorengna tah ieu teh pangawas pasakieu bilih bade di peser tapi ieu cacadna ieu aya cacadna aya di pasar Pandeglang nu kitu ieu tempe nu ayeuna ayeuna ieu teh ayeuna tempe teh mun padahal nu kamari nu teu payu ayeuna ieu ayeuna pan Rasul mah contoh nah sababna Rasul abet contohan ibadah tepikeun ka barareus sampeana sababkan hiji sieun ku Allah naon cenah sieun teu dirahmatan ku Gusti terojol ahli ibadah tukang ibadah diasupkeun ka surga sombong bahwa dia asup ka surga karena ku amalna cek Allah lain mane asup ka surga ku rahmat aing manehna ngarasa ku amalna di kanaraka keun jadi kana raka jaga surga ge lain ku amal urang ku rahmat Allah matak tong sombong kana loba amalna tong frustrasi kana seutik amal sabab ari amal maye buating amal hade urang teh ngan tepi ka poe ayeuna buating amal goreng teh tepi ka poe ayeuna wala tayasu mir rawhillah tong sok berpaling ti rahmat Allah nu sok nyen dosa wa isukan maneh jadi jalma nu taat
Matak temenang sombong. Fala tuzakku anfusakum wa huwa a'lamu biman taqa. Tong sok ngarasa diri bersih dan nyaho maneh takwa jeung teu nama Gusti Allah. Teu kitu nya. Mutarangna hideung tong sok ditemong-temong. Aing oge sok tahajud teu hideung tarang henteu. Naon sababna empuk sajadah aing mah. Ieu mah boga tarang hideung dikieu-kieu. Kopeah ge dikieukeun. Tong sombong. Tatang aing oge hideung tidak anggor kana batu. Ampura, kuing mah jelema na kieu. Simahum fi wujuhim min athari sujud. Teh lain wajah ieu wungkul fi wujuhihim dina tingkah laku, ngomong, panon, sukuna kajaga, leungeuna kajaga, tingkah lakuna kajaga. Eta ciri umat Nabi. Lain beungeut wungkul, lain beungeut. Da Allah mah teu ningali beungeut. Inna Allah la yuzillu sariikum ningali beungeut mah padimiati ka surga pangheulana atuh aing ka neraka. Padi miati muka masker ibu-ibu mana. Tadi si bapak sambutan muka masker ibu can sumping. Mani ibu-ibu. Boro-boro mana ya aing oge resep dengali padi miati malah laki. Tapi tak mani ngali kaset na padi miati. Mani ngali goreng nasi jujun. Atuh ulang aing ngabandingkeun jeung Pading Biati mah nya aing goreng. Jujun Junaedi goreng teu ditempo ku Allah. Walaki yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Hate maneh jujun, hate maneh para Pading Biati nu ditempo ku Allah mah anjeun hatena ka Allah henteu. Keur jadi anggota DPR RI ka Allah atawa kana duit. Ibu bupati ka rakyat bari jeung yakin ka Allah nyeun ka hadean atawa kana jabatanna wungkul. Eta nu ditempa ku Allah mah. Makana naha teh tong neundeun nu sejen teundeun Allah. Ngadoa teh kudu kieu dari di luhur Allah mah. Aqrabu min hablil warid ceuk kieu ge. Tongkol teh kana qalbu. Tawajjuh atuh. Nazala bihir ruhul amin ala kolbika. Datanglah ala kolbika. Jadi tungkul. Tawajuh. Gitu. Hate kagusti Allah. Makana talkin ke zikirna. Reknanya gesti talkin acan. Jawab nu jujur. Rek kiai marek ustad ngajawab geus ditalkin acan. Kunaon acan? Can maot. Jadi mana ditalkin teh engke mun maot. Cilaka ieu. Kumaha ieu? Pemahaman jiga kieu. Ditalkin lamun rek maot. Keur sakarat kitu maksudna. Keur kikiaan. Ngagoroan ustad, ustad punten panalkin ke pete ustadna teh keur sakarat. Sarua sakarat, pan aya sakarat bareng. Malaikat anu acan niup songsong mun jelema teh mah manyun kieu. Isrofil can gawe. Cek Allah tiup Isrofil songsong. Paeh kabesan anu naukin. Matak talkin ti ayana latinu motakum la ilaha talkin upaeh. Jadi upaeh teh lain anu rek paeh bugas paeh sa bugas paeh teh iya bugas paraeh teh iya nu di Masjid Agung Pandeglang kita paraeh kita bawa banang mah. Pak Jujun saya mah jag-jag. Pak Jujun gering mah gering bener jajan tapi tengah rasa jajan awal
nu sok modar mah hate. Nu paeh mah hate, matak talkin teh keur ngahirupkeun hate. Ngame siga Rasulullah masih dimaksum babarehan sampeana. Kenapa? Karena takut oleh Allah, merasa diwaspadai oleh Allah, diawasi oleh Allah. Kenapa? Karena Allahnya bukan di atas, bukan di tembok. Tuh lah sehingga di dia. Napa dia masih gitu Allah? Jadi lu dikir teh dinding jamaah mau sholat san karuhan dikir, tapi itu mah ditapelan. Napa dikir itu? Dawah nggak ditapalkan di situ, lain ulah ngantong di situ atau napalkan Allah teh di dia naruh ngaji ya dum payiban zid fi bo do apa leh tama ilmu tajwid baru nak eskal dinia ke apalin sok bareng sifra sana dasyakhsun qad dum zib do tuh ilmu tajwid itu jauh-jauh tuin johar maknun ngaji ilmu tajwid weh dum toyiban langgengken kalimah toyiban zin fitukon pasti bakal tambah katakwaan anjen do zoliman lamun tambah katakwaan anjen do zoliman bakal tanggal kazoliman anjen matak melamun hayang tanggal kazoliman tambah katakwaan syaratna dum toyiban langgengken kalimah toyiban ada ngalagengken di mana? Di bibir langgeng teh, teh teker ngopi teh pang ngadahar boba, nginum boba. Terus teh dikir deh, bibir mah bener teh. Jadi ngalanggengkeun mah dina hate. Matak talkin kan eta dikir kana hate. Lain kana bibir. Lain keur sakarat. Lain keur ngap-ngapan. Da sakarat kieu jeung sakarat kusir delman ge sarua. Di dia pesantren gede, garde. Alpiana sirajam oh ditamul imritina ati yakuluna bulu. Teu yakin. Masih ngarebat oge. Boro-boro kitab dengan dua lomari. Kitabnya 8 kontainer oge. Tengurus kolmu mah. Cantang tuh tepi ke Allah. Punten. Rasaan kuring ngaji tileleti. Tiba benyit. Uing mengaji teh, tapi kaya na teureun-eureun. Ngan beda ngajina, ibeuleuh mah ngajina ngaji budak, sorop, jurmia, sapina, tijan. Gitu, diajar alat, pik alpiah. Ngaji budak, beuleuh mah alpiah, ditawar. Tapi teh nyaho jerona. Ternyata Ibnu Malik teh sufi. Wa yarfa'ul fa'ila fi'lun udmiro. Kamisli zaidun fi jawabi man koro. Contoh tabet alpiah. Wayar fa'ul fa'ila ges-ges diluhurkeun, ges diropakeun. Eta ngomong perobong fa'il, tapi ngaji kolot mah lain kitu. Wayar fa'ul fa'ila ges diluhurkeun si fa'il teh, fi'lun udbiro ku pagawean anu diteundeun. Pagawean anu diteundeun teh di mana? Pagawean teh katanya ku panon, tapi diteundeunna hate. Da salat mah tu can karuhan dinilai alus, ba salat mah hayang kapake ku padimyati. Buat sholat nah yang kapek ku kumitoha. Buat sholat bawah nah yang kapek ku atasanana. Buat sholat santri yang kapek ku kiaina. Tapi fi'lun utmiro. Tanu teriak te'eta. Dijero gawena. Usu macul jing macul. Ker macul paeh kajin. Da maot. Malin dimana maot. Tapi kernaon waktu maot. Ker poho, ker eling ka Allah. Da jam 10 cicing di sajadah mah, yuzu jelema ku uleun atuh. Batur gawe ieu diuk ka sajadah. Gawe. Jemput rezeki, jemput lain neangan rezeki mah, lain ngajeleng neangan rezeki mah dijemput. Nya. Bapa ngabeca, teteh ngajemput, rezeki mah geus disiapkeun ku Allah.
mata kula osok cangcaya kana rezeki. Wa ma min kulli dabbatin fil ardi illa 'ala Allah rizquha. Kabeh nu melata di muka bumi Allah nu ngarizkian. Tong soak in kana la ta'rifu 'ulwana rizqika fa inna rizqaka ya'rifu 'ulwanaka. Lamun anjeun teu nyaho alamat rezeki anjeun di mana, rezeki mah nyahoeun alamat anjeun di mana. Ibu teu apal alamat rezeki. Rezeki mah apaleun, Siti Hajar lempang sopa marwa nengan cai. Biji awet cai nama dihanap. Mata kula sok goreng sangka ka Gusti-Gusti geura ari batur. Ni baleuleunghar ari abdi. Eta semplek nincak semplak. Ih, geus we nyai atuh maneh ka ditu nengan lala ada maneh mah geulis. Ka ditu nengan duit teh maneh. Ngajual we. Jual nu aye mamah, jual ka geulisan maneh we ka lalaki. Astagfirullahalazim pika kitu. Mata loba nu baong jadi awewe nu baong baraong teh geulis. Nah. Kulit kelir koneng cangkang apa huntuna bodas tipung biwir berem-berem jawer panon coklat kopi sorogan apal kabeh kiai. Nah atuh ebet dimumurah gebleg hirup hayang jadi runtah kula osok tek gunta ganti jalu komo mun poho di baju mit amit panona alus irung alus bibir ditempoti harap di tukang meni nan hanya kal codah kalakuan siga setan gunta ganti jalu tesirikna ungal minggu nah aku naon nu baong lobanu nah aku naon nu gelis lobanu siga nama bu bupati asa aing alus rupa bisa payu kasasaha tungtungna jadi cilaka amit amit nyai atulah. Hensin segi meni hese kaditu atu mane menang-menang kena laki sugat mere duit ka mane astagfirullahaladzim. Wey wey rezeki matong siun Allah apalun rezeki gesti titah datang. Ya Allah ayat tukang tahu eta tukang tahu digang tuturubun didaguan ku angkot langgananana balat kurusuh, labu tijalike, plum, namru tahuna, bah EKB, eta tukang tahu aral, Gusti, atau abdi tahuna namru kiyama, mau bisa didagang, mau hirup anak pemajikan abdi, nateng teingan Gusti, ka Allah goreng sangka, sajam tiharita ayah kabar, angkot langgananana nusok ditumpakan kumanena tabrakan penumpang napaeh kabeh Gusti nuhun. Makana ya ieu teh ku rizki teh loba jelema nu aduh ampun loba nu kacau gara-gara tiun juri ge teh tiun tama kana tiun teh tetep bisa jadi pangeran bisa jadi ilah jelema ieu ngomong ah jaman ayeuna mah hirup eueuh duit mah mah bisa hirup sugan edan wa ari maneh hirup ku duit kitu ku Allah ku rahmat Allah ku duit hirup masya Allah ayah nu kitu teteh gara-gara naon Allah nangider di kamana kenteng di mana makana talkinkeun Allah teh kana qalbu neangan mursyid gara neangan sampe pae gara diajar tariqah imah yeuh nu nyarek kana tarekat teh kiai urang mah tong kana tarekat syariat geuriweuh keneh aipida aipidato udang ilmu nu opat syariat
tarekat, hakikat, marifat, terus iraha dipigawena atuh. Justru syariat ibarat parahu, tarekat ibarat laut. Lamun hayang nyao parahu bocor, anslomkeun ka laut. Lamun syariat balocor wae, geus magrib aya keneh waktu ngadu bako, diajar geura kana tarekat. Waktu loba amal poho kana ngadu bako. Kitu atuh. Ula ari Johar Makmun dibaca ku eta tinggeleger. Warubama ujriya majra jahili mukhatabun ingkana ghairu amili kaqaulina li alimin dhil ghafla al-zikru miftahun li babil hadra kahabbaza tariqatus sufiyya tahdi ilal martabatil aliyya. Dan sok dibaca, nah dicarek jelama diajar tarekat. Komo NU umat, gimana NU unggul jika ada di majengannya? NU juga namanya lupa wala tanahnya. Pek bayar kayak Persis Muhammadiyah ge pokoknya lah NU Persis Muhammadiyah. Ulah NU Persis Muhammadiyah, NU Persis Muhammadiyah. Pokoknya mah ulah sok NU nyala-nyalakeun ajaran batur be. Itu patihoh kita tadi eta. Da mah tepi patih anu maot ceuk saha mah tepi. Tepi patih anu hirup ka nu maot teh tepi. Mana buktina tepi teu balik deui. Tadi ulang ngirim Fatihah tadinya ke almarhum-almarhumah baralik deh Fatihah tadi teh berarti tepi teh mun tetepi mah balik lina beti ditu na maneh can ka ditu iraha maneh ka ditu aya saha di ditu balik di ditu mah wanaon eueuh di ditu na wae sagala rupa teh aya nu kitu bisi aya nu kitu di dieu insyaallah moal lah. Di dieu mah NU KB, lamun NU kudu ngarti tarekat. Sababna NU mah aya Jatman Jam'iyah Ahlut Thariqah Mu'tabarah. Lamun aya NU teu ngarti tarekat, komo nyarek tarekat eta NU gadungan, para dendim yati. Gadungan, berarti NU nu teu gaul. Kudu diajar, diajar jam pepae. Pan urang teh dibere roh teh ku Allah teh suci ieu dangukeun codah cenining cetitin ceana dangukeun mane ulah sok ningali wae HP sia teh eta wae anjing sajeung salingkuhan naon teuleun HP-na sia teh dengekeun ngaji aing jauh-jauh ieu teh geus 3 taun teu ngaji geus 3 taun gantung mic kuring teh gering taun 2018 truk. Tapi begitu cep dindin sumping di piwara kapioran ku ibu rewas orang ibu bupati ingetin kene gitu ka uing cek didin weh buku cenah hoyong tepang aduh kumahanya ngahuleng uing ta mikir hanya geus teu nanaon lah da pasti aya padimiati gitu kan jadi alhamdulillah kuring teh ka dieu teh tara uing mah kecuali TV One TV One mah kagok. Tong nya teu kudu nanyakeun kagok naon tah eta urusan uing gitu. Ditolak ayeuna mah kabeonangan geus 3 taun ayeuna mah abdi teh ajengan calik di pasantren. Santri sakedi kene nembe 1500 urang santri teh. Nya saeutik kene da cita-cita uing mah 15.000 santrina. Jadi karek saper 10-na. 1500 tapi alhamdulillah santri teh pangjauhna ti Papua. Papua, Bali, Kalimantan, Sulawesi, nucan aya teh di Pandeglang. Keun bae da di Pandeglang mah loba gitu kan. Ngan diteun sim kuring mah ilmu dikaji, amal dibakti. Motona eta ajengan ilmu dikaji, amal dibakti. Jadi lain ngaji unggul tapi amal. Matak satengah opat geus hudang santri kuring mah. Geus salat subuh diuk tepi ka isyraq. Terus salat isyraq 2 rakaat. Terus salat isti'adzah 2 rakaat, istikharah 2 rakaat, isti'anah 4 rakaat. Terus salat duha 8 rakaat, terus salat kifaratul baul 2 rakaat, 20 rakaat teh isuk-isuk ge santri kuring mah. Kitu, lain santri teh ngaji jago alti adi talar tapi wah baralaga bari kudu bari leumpangan. Naon alus kapan adab faukal ilmi? Ari adab teh saluran ilmu masing pinter alti ge kalakuan sia kitu patut baing teh teu tenon teu sieun dicabok ku aing budak kitu mah.
adab heula atuh euy, adab. Kitu, kula elmu sigan heueuh, alpiah ditalar, wong ngagorolang, ibuk gonrong, udud. Ududna teh meni gaya teh geuning. Nginum bari nangtung. Pan lamun bener mah manehna santri nginum ge teu bisa nangtung diuk atuh. Rasul mah nyontonna kitu. Mun aya nu pilihan kieu pasti Rasul mah susu. Da susu mah boro-boro diinum dicepengge aneut. Teu percaya ibu sok cepeng ieu aneut. Cepeng ku panangan katuhu, telin ku kenca Rasul mah. Maca bismillah heula. Teras dileut, ngaleut, nah sargot, sargot Rasul mah, terang ngaleklek. Seteguh. Dua teguh. Tiga teguh. Mun hayang keneh, yang nginum we. Pokona mah entong ku kenca jeung entong ngaleklek. Cek ilmu kedokteran lamun nginum ngaleklek eta teh bahaya kana ginjal. Kade. Jadi nginum teh sargot-sargot. Pamajikan da dibawa. Sabab ayeuna mah gering. Jadi pamajikan milu nungtun gawena nungtun bageur pamajikan uing setia. Uingna we nu sok gelong mah. Kadang-kadang tapi da tamah tara da tinggal lihat ku mama ini urungkul tempok eta ulah pangajian eta ya piraku ayah resep ka nini pantes janji ka mama demi Allah ayah mah moal kagoda ku nini matake panon di kaca sabab beki kanal eta ajengan silindris teh aduh da nini we jeung nini itu tuh jadi pohok keur ngomong naonnya. Ya. Kumaha terus ya terus? Terus. Ari ibu milu mayar gitu ke gorengan. Ai mustami besok milu rame nya. Lauk buruk milu mijah, piritan milu nogan. Ya guys, urang balik deui kana tadi. Jadi talkinkeun urang teh pan di alam ruh teh bae teh janji. Alastu bi rabbikum? Qalu bala syahidna. Maka ku Allah ditiupkeun eta roh teh. Fanafakhtu fihi min ruhihi. Ditiupkeun fanafakhtu fihi min ruhihi. Ruh suci ditiupkeun ku Allah kana bayi teh tah, kana janin teh. Begitu geus asup kana awak eta ruh diadu jeung nafsu. Ewe ku nafsu. Begitu dipenta pertanggungjawaban, ngajawabna kieu. Inna kunna an hadza ghafilin. Sakitu. Rumaos abdi teh seueur goplah, seueur poho. Tuh. Jadi talkin teh ngingetkeun anjeun supaya tong poho, supaya inget kana janji qalu bala syahidna. Supaya eta qalu bala syahidna tadi inget terus aing teh geus nyaksi yen Allah pangeran aing tapi ternyata begitu asup kana kahirupan rujit eta hate teh rujit jeung pinjol rujit jeung TikTok rujit jeung Bang Emo tuh berarti aya mata ngomong ge. Saya berjanji. Geuleuh aing. Ayo di nyuman KTP tatangga. Silih sampur di mah RT. Saya berjanji. Pak Jujur meni apal atau penelitian. Dan ngomong teh kudu up to date atuh. Atau ajengan taranya hona naon mah berarti tinggalin atuh. Rujit ejeng hawa nafsu, rujit ejeng
hasud, rujit ejeng iri, rujit ejeng dengki, pagali wata eta hate, tumtuma keo kata hate, poho ka Allah, ta eta matak penting na talkin teh, ayat talkin, ayat taklim, ta iya mah taklim, ngarana majlis taklim, nu omong ngarana mu'alim, nu keur dariuk ngadengekeun ngaranna mu'allam, tempatna majlis taklim, nu diasupkeunana ilmu, ilmu mah ngasupkeun kana hulu, tina bodo jadi pinter. Waktuna lila, biayana gede. Ieu nyuguhan sabaraha? Sok lamun diitung nyuguhan sabaraha? Boba sabaraha coba? Dihitung coba yuk, hitung. Naon deui? Son, naon deui? Spanduk, naon deui? Amplop. Aing mah teu butuh amplop. Datang ka dieu teh, astagfirullah. Uing mah butuh doa. Tebara wek duit duit wae. Butuh doa. Da duit mah ibu mah bageur atuh. Bapa jeung ibu mah matak daek oge aing bageur. Ya. Bu. Ngai waktuna lila taklim mah. Ngaji tafsir Jalalain. Namatkeun sok da mat angeus sabulan bener teh budak kuring budak sim kuring santri kamari di non di karantina tahfidzul mutun 2 minggu maneh ngapalkeun matan teu meunang ka mana engke di setor anu teu sesuai target ditangtungkeun aya nu katalar 1000 bek aya nu 500 bek aya nu katalah jurumiah 3 poe kelas ibtida mah kumaha kelasna gitu ngapalkeunana kita lila waktuna kelasna di kelas-kelas model kuring sakelas timiti istiadad ibtida mutawassit mutaqaddim ma'hadul ali tuh 5 tingkat lila waktuna lila jujun doktor apa dipiati doktor sabar alami coba SD sabara tahun, SMP, SD genep, SD ti, SMP tilu, SMA tilu, naon deui? Kuliah opat, S2 dua, S3 dua, nu cam pinter, nu rada odob, tilu atawa opat gitu. Ya minimal 20 tahun mah eta teh kudu jadi dokter teh. Jadi profesor, profesor doktor. Senin jadi profesor, Salasa darah tinggi, Rebo setruk, beak we pangartina teh. Dan Kemis teh geus teu bisa ngajar. Mahasiswa datang lek diajar, ngalongo. Bapak kenapa, Pak? Beta kuing mah alhamdulillah setruk teh ngan ukur awak nyetrum sabeulah, bibir mah henteu ngocoblak keneh, alhamdulillah. Doa ti sadayana. Kitu. Itu kan nu sajian mah rata-rata ngacai setruk bayangkeun 25 tahun jadi profesor umurna ngan 2 poe Senin profesor salah sadar tinggi rebah setruk Kemis geus teu mangpaat elmuna dengekeun mah ngarti eta matak nu nyakolakeun budakna awas elmu mah ngan ukur tepi ka dinya talkin mah sakedeung nu diasupkeunana zikir kana hate eta talkin mah waktuna sakedeung teu make biaya tapi waktuna lila waktu umurna tapi ka iraha tapi ka nyawa geusna elak-elakan besakaro sakaro sakaru sakarat geus tepi ka dinya we sakarat
tapi ka sakarat. Aya kene. Sakarat dulirna, sakarat awakna. Hatena mah ngagenduk weh, tiap detak jantung dacan keluar dan keluar nyawa masih hidup atana yang harap ke Allah. Taeta takin teh mata granengan mursyid ima takin rek paeh, takin ges paeh. Astagfirullahaladzim, roba eta sunnah nakin huren kuburan sunnah pek. Nabi Muhammad yang doakan jalan anu di kuburan sunnah tenakin anu arek maut di bimbing sunnah pek ngan etama susunganan mudah-mudahan hiruh matang mudah-mudahan kudu diurus diayana rahmat. Lemana roh geus kaurus tuh Rasulullah maksum maksum tapi sholat maksum maksum babaruhan maksum maksum tapi ngejawab kabogena. Nah temenang kami termasuk hamba nu bersyukur. Bayangkan urang mapan boro-boro kitu ngejawab nyukuran hate nyukuran panon gecan bisa. So bayangkan diajar syukuran panon karena panon tanya kanu lolong punten bisa anu lolong hayang hadiah naon tibu bupati pasti hadiahna hayang benta. Ibu benta sih loba nempo maksiat loba nempo taat sering nonton TV sering nonton Quran maca Quran sering nonton ku menangis membayangkan betapa kejamnya dirimu pada diriku na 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 na. Apa lain lagu gitu mah dangdut di sana cek tuh bebas aing ceramah di masjid di luar mau nyanyi we kita tadi ge wah pokona mah kabeh lagu bijil lagu rock lagu di luar rock lagu di dalam rock wah pokona mah keluar kabeh tuh cek loba nempo ka hadean loba nempo ka gorengan tuh. Yabda Adam in rajauta rahmati falzam ala ta'ati. Hei Bani Adam, lamun anjeun ngarep-ngarep kana rahmat ti kami, falzam ala ta'ati. Lazimkeun ibadah ka kami. Ai lazim ibadah naon? Da salat mah aya waktuna. Innas salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Salat mah aya waktuna. Lahor. Asar, maghrib, isya, subuh, isyraq, duha, tahajud. Aya waktuna salat mah. Ieu mah falzam, lazim, aya lazim mah teu meunang eureun. Jadi di mana ibadahna? Tadi dia ya, dengan Ahmad, tadi dia ya. Ta eta lazim. Satiap detak diri aya jenengan Allah eta lazim, ngarana ibadah boro-boro salatna dengekeun sing jelas ye teu meunang aya nu ngambro dengekeun ya dengekeun boro-boro salat anjeun kiih anjeun jadi ibadah boro-boro salat anjeun ngising anjeun dijamin jadi ibadah sabab awakna di WC hatena terus yang hareup ka Allah boro-boro di masjid masjid naon teh Ar-Rahman boro-boro di masjid Ar-Rahman di masjidil haram hatena teu nyanghareup ka Allah teu disebut ibadah. Wa ma kana salatuhum indal baiti illa mukaa'aw wa tasdiyah teukeur salat masing deukeut masjidil haram geus salatna kecuali keur heheotan jeung keur kakeprok lain diwirna lain leungeuna hatena. Kita matak nucantakin nengan mursyid di Banten ayah Syekh Abdul Karim coba tengan penerusna tengan penerusna coba tengan penerusna terus tengan penerusna pasti ayah penerusna man
Al Jailani. Can bolanya tafsir Al Jailani. Kagarut. Tafsir Al Jailani itu tafsir karangan Syekh Abdul Qadir Al Jailani kada solusir rahmur rami. Fa ammal yatima eta urang agebeg begitu maca hartina fa ammal yatima nu disebut yatim ku Syekh Abdul Qadir mah pa anjeun ka sapa haji di yati lain teu boga palun lain beuki lain teu boga bapa nu teu boga indung nu can boga mursyid eta budak yatim Syekh Abdul Qadir pa haji geus kolot can boga mursyid budak yatim yatim can boga bapa roh. Bapak urang macan karuan sulat-sulat acan lain. Pan aya budak leuwih soleh batan bapana. Bapana tukang mabok, budakna tukang ibadah aya. Bapana jarang salat, bapak anakna rajin ke masjid loba. Nu disebut yatim Cek Syabdul Qadir, mereka yang tidak mempunyai mursyid itu budak yatim. Sok ah ibu ayeuna mah kuring memaluduhkeun kasakan. Pak Jujun bertoriko. Toriko naon Pak Jujun? Toriko. Oh diri ya naqsyabandiyah. Ka mana ngaguruna ka Abah Anom? Ka Abah Gaos ena penerusna Abah Anom tos ngantunkeun. Ti saha Abah Anom ti Syekh Tolha. Ti saha teh Syekh Tolha? Ti Syekh Abdul ti Syekh Ahmad Khatib Sambas. Syekh Tolha kaguan murid Syekh Abdul Karim sareng Abah Anom. Syekh Abdul Karim ka Banten sareng Abah Sepuh. Syekh Abdul Karim ka Banten Syekh Ahmad Abah Sepuh Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad Katasi. Jadi gitu kabe ahli toriko kabe ne pak tukang nulis kitab teh. Ini murah mah diajar tarekat baro-baro syariat oge balalo corek kene. Eta ajengan ngomong karitu we. Roba ayeuna mah teu caritaan teh. Justru diajar tarekat teh rek memener syariat. Sareng tarekat teh make syariat zindik. Man tasawwafa wa lam yatafaqqah faqad tazandaqa. Jadi salat urang mah lain salat eling ka Allah we cukup nu penting mah eling eta mah tarekat mikung urang mah tarekat mu'tabarah tarekat anu sampai pada Rasulullah sanadna bener secara syariatna salat cek syariatna kudu bener. Allahu akbar rukuna kudu bener Allahu akbar itidatna kudu bener sami Allah liman hamidah terus secara syariat tapi eta kade cek Allah manempo eta matak teu kudu ribut urusan curuk muih musab banget ribut siat aja musab banget sagala di dieu mah masjidna ge empuk karpetna ge bersih aing mah musab banget lain kotor banget riet dengan curuk maneh muih ngomikiran jelema curugna utak-utakan jeung teu utak-utakan ribun anu curugna buntung dikir tarik lalaunan riweuh tong tarik-tarik teuing da Allah mah teu bonge nu bonge lain Allah hate maneh gedor la ilaha illallah ayo la ilaha illallah sing tarik nyebut illallahna teh sabab kalimah nafi isbat ay nafi teh ngeuweuhkeun rujit dilemitkeun kada isbat dicecepkeun la ilaha illallah kudu kitu boga hutang tong babeja ka tatangga di sini seserikeun la ilaha illallah ngadoakeun ya Allah mudah-mudahan Allah buka rezeki pun lanceuk ayeuna kitu. Ari nu sok neangan nafkah rata-rata salaki pamajikan. Hayang eta salaki muka pintu nafkahna. Pintu rezekina. Hayang direzekian ku Allah nu loba kawan berkah. Sukakeun atuh inung salaki mitoha. Supaya tamplok doana ka salaki maneh. Lawan maneh minantuna teu baleng. Eta doa tu mitohana mah baleng. Paingan atuh loba hutang.
kumada hidung napi ka sebelah hidung marah pi ka sebelah Allah munaj lebang nyebut hidung pi ka sebelah tebaleng baro-baro pi ka sebelah wa in jahadaka ala an tusyrika bima laisa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Dengarkan da Quran. Mun aya kolot beda agama terus ngajak urang pindah kana agama anjeunna. Palak pangajakna. Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Tapi tetep we maneh kudu bersikap anu alus. Eta teh ka kafir kolot nu kafir. Batak sok aya ibu-ibu nu demi Tuhan tapi ka sebelum. Eueuh, sateu maneh tapi ka sebelum. Ih, mitu abdi batak kajen di ka sebelum tong dilayanan. Sebab dosa maneh mah. Sok keur ngomong naon sia. Kadene ku aing di tukang aing ngomong. Kumaha nu tahana teh balega kadene. Cari aing mah tepi ka dinya. Awas. Pan rek nyaritakeun akhlak Nabi ieu teh bener teh. Urang nu nyata we ngejeung jujur mah nyarita teh perkara-perkara nu nyata. Perkara-perkara nu konkret, perkara-perkara nu sapopoe, karasa ku ibu beres ngaji geus mulu dan datang kami toha rumpuyuk cium ngarumpuyukna sukuna ya maha punten abdi kunaon ujug-ujug kieu nyai gelo nyai teh anteu gelo mah bisa nyai teh hideung aing teh terus ngadenge ceramah ti pajujun hapunten kitu erek moal kitu. Bapak datang ka kolot, hapunten mah abdi teh kanyutan geus lami. Tinggal utan aya mah abdi teh aya kanyutan. Ulus sia ujar. Di ka manakeun kanyut maneh? Dicokot ku pamajikan abdi. Mata kena ku abdi rek dibalikeun deui geus ceramah ti pajujun ngupingkeun ceramah ti pajujun. Hapunten abdi. Tah kitu tah, ulah kanyutan sia teh. Loba eta teh laki ulah kanyutan. Pamajikan mah aya urutna, kolot mah aya urutna. Aya urut kolot? Aya urut pamajikan? Pamajikan, pamajikan goreng wae ka pemimitoha, ka inung apa? Mitoha berarti ditohana, goreng wae papatahan. Mun teu bisa dipapatahan, pincin, sia teh ganti. Semua ke ganti, alah. Sok sia mending diganti mending alus ka mitoha. Tinggal Ibu Irna sareng Pak Bupati, Ibu Bupati sareng Pak Dimyati tinggal lilayeun silih dukung dina karir politik saling mengerti ngeunah katingalina ge nya katingali teh genahkeun ningalina ge mun uing nanya baheula Bu mana bapa-bapa nu judi anu Pak Bupatina nelpon uing Pak Kiai hapunten abdi teu tiasa hadir nuju anu bener kada cilina teh ulah malam di mana lalakina di mana awewena sing masih kumaha aing we meskipun jauh kan teteleponan saya di Jakarta Pak iya bapak ini di Batam nanti sampai ketemu ya di masjid I love you me too mana sok kitu tara. Bapak mah arisna irahareng bare balanya ka aing. Tu budak rewel. Beh aing geus eueuh karetan. Tapi kan nyorosan ka handap. Ku aing mah keweng. Nah. Pake benang labuh kan ibu. Ribu, aduh ampun. Teu kudu ngambek, buka we baju. Pake benang labuh ya teh mongkeun. Teu salah cenah pan ngambek. Ai sia make make BH make benang lapia meni temrangsang mohon da teu gaduh nu saya mah pa da ayana benang lapia sake ge ujibat qanaah we kitu atuh lalakina sih geblek pikiran nya pamajikan BH na make benang lapia atuh rek nafsu kumaha atuh keterlaluan. Jadi intina nu tadi
Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Tuturkeun, pasti kami mikir cinta ka anjeun. Mun anjeun nuturkeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geus lain shalawat naungkul, shalawat beneng ganyaran sakali shalawat 10 rahmat. Tongeureun shalawat, bisa shalawat naon wae pek. Teu bisa-bisa teh Allahumma shalli Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma shalli Muhammad wa ali Muhammad. Sakitu wae. Bisa shalawat Badriyah pek. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Bila shalawat Thariqiyah pek. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadi wa ali wa sahbi ajma'in. Allahumma dina tariqal mustaqim tariqan minallahi rabbil alamin tariqan min ruhi Jibril al-matin. Allahumma salli Muhammad wa ali wa sahbi. Allahumma ihdina tariqal mustaqim tariqal anbiya'i wal mursalin tariqal syuhada shalawatna make seni lila mun hayang gancang Allahumma shalli Muhammad wa ali Muhammad. Tapi da make seni mah ngeunahnya di masjid ieu adan make seni ngeunah teu make seni mah ngeunah shalat ala shalat Allahu Akbar euy la ilaha illallah kaget teu jelema bener azan nu geunah masjid alus kieu geus teh basa abdi ka dieu macan kieu masjid teh dirombak ku bapa ieu teh nya. Jadi keren dia ngalah. Hayya 'ala salam. Minimal gitu ya dan sarare nu di masjid. Kino masjid, alhamdulillah. Mana sepe masih ini kapir lah meninggali masjid di Pandeglang unggal jauh unggal 50 meter ngajajar, tapi kosong nu solatna. Tapi bakal muriding belum penuh kapir lah mengalibat ke Pandeglang masjid kino. Dan ninggali masjid mah persatuan anawe di masjid na. Ninggali jelema bersatu jeung teu mah di masjid aki-aki werek parae hungkul. Ke omot yang berkacim burung saya tegis berang kurang salat subuh bisa kaburangan ada di masjid aki agak hayalah sholat mohal gitu-gitu teing mampir aku komat dari menara sarunda Allahu Akbar Allahu Akbar asyhadu anna Muhammadar Rasulullah para sadina sarunda leuleur teuing hayya 'alas salah ampun aing mah ngimaman pohoan bismillahirrahmanirrahim tabat cek ti tukang yada tabat yada tabat yada imam gengsi nguluykeun teu apa teu dituluykeun teu era akhirnya tabat mimas adat ya tebalik ngan seni tong kaleuwihan masing adan seni poho ayo tukang lagu dangdut adan
ada anak jadi dialog dangdut. Enasana, hayya alal falah tu balik. Dasar sama ajengan para ulama, dan seni mata awam. Dan sok awam mah jelema nu berkesenian. Quran coba tadi juara dunia urang paneglang keren teh coba. Masing lila geuna genahkeun coba lila bari salah lah. Abdi teh petot-petot juri MTQ tingkat Jawa Barat. Pada yakin atuh lulus jadi juara dunia da genahkeun kana ceulina ge. Zuyinul Quran bi aswatikum cek Nabi. Ngeunah sorana. Seni mah ngeunah. Nu sok mah goreng seni mah nu berkesenian. Hayo dijogedan. Hayo nyawer. Karena padahal seni adalah bahasa. Seni adalah bahasa. Bahasa pemersatu antar bangsa. Pemersatu antar bangsa. Seni teh seni indah dan mulia. Seni indah dan mulia. Seni suci murni tiada dosa. Yeah. Eta teh lagu lancik abdi eta teh. Karoma. Tetapi manusia telah menodainya. Seni pun diperkosa dengan hawa nafsunya. Ayo gunakan seni untuk agama. Tak kita tuh bantuan. Ayo gunakan seni untuk negara. Ayo gunakan seni untuk kebaikan. Ayo gunakan seni untuk keindahan. Mari bernyanyi dan bergembiralah, tapi tetap dalam kesopanan dan iman. Bagaimana kalau kita nyanyi bersama-sama, oke? Okay? Tapi tetap sopan dan dalam keimanan, siap? Oke, okay. Saya sekali, ibu sekali. Tong sumbang atau si teh? Na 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 na. Ao yeah yeah na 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 ya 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 tu seni apa? Aduh, serama sajam kita tadi temake seni pasti hares, nanti hares bubar, benar tak? Siap kaya nama, lamun hayang cinta ke Allah, turutan Rasulullah. Rasulullah selalu ingat pada Allah. Urang oge selalu zikir ke Allah. Kabe amal dituntungan ku zikir ke Allah. Faiza qobaitum manasikakum fadhkurullah. Geus manasik haji fadhkurullah. Salat akimis salata li zikri. Adegeun salat keur zikir ka kami. Jadi intina kumana hate tongeuneun salianti Allah, maka eta dina hate kudu diasupan jenengan Allah, ditalqinan supaya eta hate anjeun teu poho ka Gusti Allah. Sakitu mudah-mudahan manfaat. Khudh ma safa wa da'ma kadar wal afu minkum wallahu al muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.